Padian teh ka mananya? Aneh ngrek kadio cenah rek masihan solusi cenah ambeh dimaafkeun ku Tina. Ah, itu Padian teh nya. Padian. Padiannya sini dulu. Rin, ampura ho, telat aing so. Diuk. Padian diuk. Padiannya duduk dulu. Padian. Oi, Kumaha solusi teh? Meunang can. tenang, geus meunang aing. Kumaha ka geus ngadaguan bae. Ada lah Raden ada hareup cenah. Ungut-ungutan mah teu ngarti gitu. Ya henteu. Baik itu sih. Datang ngerti anu war-war begitu kaceuli. Kadian, tong si Siwo lo. Masalah keur genting kieu si Siwo bae. Kumaha? Geus saya nama kieu bae heuh. Kami nuk nabrak Tina ho. Dewek pura-pura nyelamatkeun si Tina. Kami nuk make helm ujung jaket beto kanyahoan mun ieu nu nabrakna kami teh ho. Pan dijamin pasti dimaafkeun lah. Aduh, bener siapa dianya? Ayeuna mah mending Padian balik heula Jung. Balik heula. Tadi mah ngadenge mah si Tina teh kas di warung. Jung geura balik ayeuna teh. Geura siap-siap. Aing balik ayeuna. Gua siap balik ho. Kuat. Kuat toh Padian. Kalem. Nah, itu mangsa. Ada orang belum oi. Kami sieun. Oi. Aduh, Padian aktingna bagus banget euy mah euy. Asli euy. Awas ketabrak. Ada, Padian geus deket. Tina, awas ketabrak. Awas Rin. Dewek no awas lah. Enak belum. Nyari Rin. Dewek dah. Hujan. Tina, mau nolongan kami. Di geus ageng-ageng masih kene resep si Siwo. Lah, Siwo. Teh Tina, tadi di sana ada apa? Kelihatannya ada kecelakaan. Sanes teh itu mah sanes kecelakaan. Itu mah Aririn sareng Padian nuju hareureui. Ih, udah pada gede, masih aja suka bercanda. Nuhun puguh teh tos arageung ieu ge nya teu isinin ku umur. Tosnya teh tina mah bade uwi bisi hujana kaburu ageng. Oh ya udah teteh, mangga saya juga mau pulang. Masya Allah, indah banget. Aduh, mumet banget di rumah terus. Capek abis ngerjain tugas. Refreshing dulu ke sawah. Aduh, ada si Teteh. Aduh, mana saya
ngaji bolos aja nggak berangkat-berangkat. Balik lagi aja. Ih, ada Atanjil. Atanjil, mau kemana? Sini dulu. Aduh, ketahuan lagi. Oh, iya teh. Ada apa teh? Atanjil, kenapa masih suka bolos ngajinya? Ya teh, saya masih malu sama lagi banyak tugas kuliah, sibuk jadi saya nggak cuma ngaji tuh teh. Insya Allah lah teh, nanti mah saya mau lebih rajin lagi belajar ngajinya. Nah gitu, anak muda mah harus semangat ngajinya. Teh, saya denger mah besok mau ada acara, kemana teh besok? Ada acara ke kota Majalengka. Pulangnya sambil beli agar-agar bagi setiap insan yang bernyawa tidak ada kata terlambat untuk belajar. Aduh, sawahnya nu maing 50 hektar. Oh, nu ngoyosna balakene. Angger bae. Saha nu capenem? Ku aing angger doyos. Nah, ya. Jeli. Nah, sorangan bae teh. Nang sawah oh. Wah, si Ririn. Aing keur neang sawah nu maing gitu teh. Eueuh nu ngoyosna. Sugan dewek keur lahir dari beretong karet oh. Suara wiwer-weran gitu kacale aing. Bokeng. Kamari mah aing ngadenge teh sia teh kecelakaan cenah jeung padian teh lain. Oh, Jel, kamari teh cilaka jeung padian duaan. Buka kabeh kami teh. Mana karunya henteu ka kami? Nya karunya ka dewek mah. Lamun kasidian, aing mah teu karunya acan seeutik ge si eta menjelma miradukeun. Jeli, tong gitu ge padian teh babaturan dewek keur leutik. Maneh teh sing inget, bareto teh maneh teh main pincian bareng, congklakan bareng. Maneh kenangan teh maneh teh dibere ieu len. Boneka len. Inget ento. Ora maneh mah ulang inget masa lalu. Kami ka inget deui euy bonekana gaya kene di imah kami, disimpen di kamar. Lah, Jel, aya kene bonekana ho, disimpen di kamar dewek ho. Heueuh, aya kene di kamar. Soalna ujung nyingsiran berit. Bejakeun kepadian. Lah, si Jeli. Benernya budak teh. Asupan jurung di endenya. Balik aing ah. Sieun asup kawak aing jurigna ah. Aduh, penasaran sih aing euy. Si Ririn geus diantrok encannya, geus diamangan can ke biyusnya. Amin duk ka imahna biyus dek nanya langsung ke biyusna. Hah? Hey! Biyus. Aduh, capek banget sih. Alah, besar gini biyus nih. Om Ius, aya naon Om? Om Ius, aya naon geroan Ius malam-malam teh? Biyus, kami teh hayang apal sebenarnya teh. Si Ririn teh geus diantrok ancan ke Biyus teh. Kami nyaho aya si Ririn di mana? Ayo bisa diantar ke kami Biyus. Ayo diditus ya. Pugu sababaraha dinten teh teu kapanggih-panggih Om Ius. Tah lamun Om Ius apal hayu anteur ayeuna keneh, coang antrog si Ririn.
Ayo, Dede itu kami tadi apal saya nggak ada lobek ngajontrat bae di itu sih dia mah. Ayo enak kali itu mia ngai ontrok ku urang duaan aya rek mandeg teu. Ayo bangnya tadi tenda kayunya. Ayo. Saya kami pakai sendal bapak kami. Aduh, kurang menegus banyak tingkah, banyak pola. Kumanya carana ambe si Tina ngamaafkeun. Geus ah. Tuh bieu si Ririn atuh nyaan punya. Oh tuh. Om itunya si Bogeg nama awas, si Bogeg teh moal bisa kabur pokoknya mah. Alah, bius itu. Jika nama sebutin ke kami, oi. Ah, kami marek balik deh ah, moal bener ah. Bogeg, dek ka mana maneh? Ulah kabur. Ora kanyahoan. Ririn, mana nanahaan? Nggak nyari hati si Tina, uing mah aslina terido terela lamun si Tina dinya nyari kumane soalnya si Tina dan maksudnya mana si Tina teh babaturan uing tiker borojol tah non maksudnya mana tong ngomong mana awas bela mana nyari si Tina tempokeun bae balasana ngomong lah mana Bogeg. Lah naon kamu tuh ngomong naon? Cek kami gitu ngomong teh tadi gen sekali mentong napas. Terus bieu sakjar hantem gandelkeun gedelkeun sigeunkeun. Terus. Oh, jadi Om Ius ini ngomporan kami jeung Biyuyus teh. Sampai kami dicerekan bebeakan teh. Oh, jadi iya biang nama. Om. Tong sok kitu ka babaturan teh. Urang teh kudu silih asah, silih asih, silih aso. Ngarti henteu? Maaf Rin tapi dah kumaha Rin. Mecak. Abita, mending sentuh jeung Doraemon angka endi. Doraemon. Nobita Doraemon. Tah, Om Ius, si Gayeng. Walah, si Gayeng. Kapan ada film Doraemon mah? Lain si Gayeng, si Zayan. Kaceret, lanjut TV di mana? Aduh, si Ririn eta teh kenanya ngahulang bae kitu. Berguna aku aing. Rin, nah di dia sorangan bae teh. Bisi kaasupan mana teh? Kaasupan jurig. Yo, cek aing ge, sia mah Ririn kasurupan. Untuk nangan leusi tanjil lah. Aing. Aduh. Tenang Pak Dian. Ada apa Pak Dian buru-buru gini Pak Dian? Wah, Pak Ujil, kebenaran aya maneh? Tulungan aing tuh si Ririn kasurupan. Aing siun sorangan mah, ayo got. Ayo. Kuat. Si Ririn mau. Pikiran mah mau tuh kasurupan. Mohon maaf kalau saya lancang. Ini siapa ya yang masuk ke raganya Ririn? Nah, aing. Aing. Ya. Terus. Empat kata. Terus. Aing jomblo. Ingin bicara padamu, siapa yang selalu ada saat kau rapuh dan jatuh.
yang selalu ada saat dirimu terluka. Ku yakin itu aku. Woi, ayo baru ini. Kendo jangan tete. Acan buku Om Ius. Astagfirullah. Nah, es. Ini Arab nak belum. Ere. Nyeri. Aduh boleh. Kenapa? Maafin oh, tapi udah kumarin. Mecak. Lalu kau tinggalkan aku tanpa tahu sakitnya aku, dan kini kau telah disakitinya. Lalu kau datang padaku, tanyakan keadaanku, mengapa kau lebih memilih dia. Lalu kau tinggal